Sandaya, gara asli nasoba, gelar raja wara pedang dewa. Guruna, abah raksa jaga, jembeang sora tanpa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun pamirsa sadayana dimana bae ayana para mancower salam dunya nya anu mika memet kana dongeng Sunda. Wilujeng wengi, wilujeng patepang dangu deui sareng akin mancen tugas di acara dongeng Sunda di tepas Sunda nya. Kumaha daramang sadayana, alhamdulillah pami daramang manya, mugi-mugi wae sadayana tetap di peperinan kesehatan lahir sinareng batin. Jembar manah gampil rizki, lancar segala rupi urusan oge tebih tina balai. Amin ya robbal alamin. Aduh hapunten nuju wengi teh nembege tret masang mic-nya bade ngadongeng geleger. Gebret hujan agung ngegebret pisan. Dor-dor gelap, angin leliwukan. Aduh, pokoknya mah. Guru, aipret teh parum lampu, pemirsa. Dugi ka enjingnya. Matak nuju wengi, tengah dongeng aki. Admin mung kabujeng ngupload lagu pangintennya. Lagu Bisarwiti. Si tukang awugnya. Mugi-mugi weka hibur sadayana. Urang geureuy deui pamirsa dongengna lalampahanna Sanjaya si Jawara Padang Dewa anu masih ngalalakon dina lumaku purwa ayeuna nincak bagian ka 185. Kumaha terasan dongeng Sanjaya urang sasarengan Bandungan deui nya. Satacan aki medar dongeng mangga ulah asa-asa anu tacan subscribe anu namean manco di subscribe heula nya di toel tombol loncengna supados aya notifikasi pami akin raskeun hanca dongeng. Hatur nuhun ka sadayana anu parantos subscribe, like, komen oge nge-share dongeng-dongeng aki nya. Urang keur yeuh deui hancana parah sama kabuitanna sor bajigur oge awug bisarwitina masih ngabuel mangga. Kaparayun sadayana prung Panon seketna Sanjaya ngareret kararasan tika anu direret ketempo amek manehna maju salengkah tuluy nyentak ka dua jalma anu marake baju sing sarua hideung eta. Saha? Hah? Nu ku aranjeun disebut ka tua teh? Di dieu. Ulah nyarita sangeunah naranjeun lamun teu hayang nyawa aranjeun ngalayang. Apunten kadua, kami mau ngalaporkeun ngeunaan calon anu tos dikengingkeun ku kami. Calon naon? Sentak rarasan tika beki galak. Manehna ketempo amak pisan komo sanggeusna apal manehna teh diperhatikeun ku Sanjaya. Rarasan tika nyampeurkeun ka Sanjaya tuluy ngaharewos. Manehna pasti urang Pasir Sangkur. Manehna teh nyangka kuring si Selir Sakti katua manehna. Lamun kenyataanna bener kawas kitu. Wajar manehna nyebut katua ka anjeun pancing Sanjaya ngahaja. Ngusep kana hatena Rara Santika. Kuring teu wawuh ka maranehna. Walon Rara Santika bari baeud tuluy gancang Malik deui ka dua lalaki di baju sing sarua hideung anu masih tepak deku dina taneuh bari sirahna masih ngeluk tungkul. Teu wani pikeun neuteup ka arah Rara Santika. Nyingkah ti dieu, gancang. Kuring lain katua aranjeun. Sentak Rara Santika. Dua lelaki di baju hideung bareng ngangkat sirahna
cengkat netep kadarasan tiga beri molohok. Lalaunan sadua nanangtung beri panona tetap mencerong di tenan darasan tiga. Pamuhalan, kami tewawu kakak tua, kami apal pisan karupa katua kami. Batur nao gemilu nyarita. Kami apal pisan kana suanten katua. Suanten katua temual tiasa dipopohokin. Dasar jalma-jalma bodoh. Tarima buruh tina kebodohan aranjen. Rasan tika harita ngedorongkan dua lengena bareng ke arah harup. Bari dua ramona teh ngarangkep diheraskan. Plesat! Plesat! Ayah sinar hejo ngorang ngeblesat keluar tina ramo-ramo rasan tika anu ngarengkep eta. Dua sinar wujud nakawase seket tumbak buntut sinar teh warnana beureum. Dua sinar hejo teh langsung naraja ngahancak kana dadana dua lalaki di baju hideung. Cegir! Saduana ngegerung ngawakna bareng hiber meclang ka tukang. Tuluy ngagedebut dibanting tarik kana taneuh. Awakna saharita ngelunkeun haseup. Haseup beuki ngandelan. Beuki moekan eta patempatan. Pamandangan eta teh disaksian ku Sanjaya bari teu ngiceup saeutike. Tapi ka haseup teh ngipisan deui saterusna peurai leungit katebak ku angin. Nu katempo kiwari dua rorongkong anu make papakean hideung, eueuh sakeureut ge daging anu nempel dina eta rorongkong teh. Pakarangna mah masih aya nyelap dina cangkengna sewang-sewangan. Elmu edan, geureum Sanjaya dina jero hatena awewe nu mibanda dada montok eta teh. Nepungan deui Sanjaya bari jeung Seuri Leutik. Hukuman eta teh pantes ditarima kumaranehna. Minangka wawales dina kalakuan maranehna. Ngahina kuring, nyangka kuring si Selir Sakti. Sakuduna anjin tengah hukum maranehna sakejem eta Santika. Anjin kawas anu taya ras-rasan. Maranehna masih bisa dibere katerangan tapi ka akhirna percaya. Lamun anjin teh sabenerna lain si Selir Sakti, tapi sadulur kembarna. Cek Sanjaya. Lila teuing, urang teh bisa beakeun waktu. Rara Santika maju salengkah jarakna kiwari kari salengkah deui di Sanjaya. Bibirna anu pika gemesin eta masang imut maninga goda. Panona ngiceupan pinuh harti ka Sanjaya. Ulah micenan waktu. Sanggeusna kuring ngamusnahkeun racun nu aya di awak kuring. Urang bakal boga loba waktu pikeun lalayaran bareng dina sagara kaendahan. Di rohangan anap tanah runtuhan biara eta Sanjaya. Kicepan non rada Santika ngicepan sabelah ka Sanjaya. Jantung Sanjaya tepi kawas anu dibetot. Rewas tapi langsung ngarasakin kaendahan sumarambah dina sakujur badana. Rasa endah eta teh nimbulkan rasa bagja anu ngawasa jiwa. Sanjaya langsung seuri mani endah. Urang gancang tepi. Kudu gancang tepi ka tempat anu keur peuting. Urang ngabagi kabagjaan jeung kaendahan di ditu. Jeuk Rara Santika bari imut ngagelenyu kareueut naker. Sanjaya ngawalon bari hatena gumuruh ku rasa bagja anu taya papadana. Rasa endah anu taya hinggana malah mahleungeun Sanjaya wani pikeun nyiwit gadona si wanaja geulis bari teu asa-asa deui. Kuring bakal mere anu paling endah pikeun anjeun. Tapi bikin oge anu paling endah pikeun kuring. Kuring teu bisa nolak tantangan anjeun Sanjaya. Rara Santika katempo gumbiran akeun maranehna tuluy lompat nuju ka sisi walungan. Maranehna leumpang mapai sisi walungan bari pacakeuleungeun kawas sapasang sajoli, sapasang bebene anu keur diamuk ku cinta, anu keur kasmaran.
Sakabeung maranehna eureun pikeun silih ngadute teu bari silih rewos kawas sora hate maranehna saling patukeur asa. Kuring geus teu sabar Sanjaya akang kasep rewos rasan tika bari ngeletan. Panoman Sanjaya marah mai bungah leungeuna rarasan tika anu mulus bodas bersih ditarik. Tuluy diciuman bangun geget naker. Aduh, bibir anjeun meni haneut pisan Sanjaya. Engkang, harewos rarasan tika. Kuring bakal mere nu paling haneut pikeun anjeun. Tapi bere oge kuring nu paling haneut Santika. Cek Sanjaya, Sanjaya kawas anu geus poho kana temah wadina. Sagala nu haneut nu aya dina diri kuring bakar terus ngocor pikeun anjeun Sanjaya. Kang, nganukur pikeun anjeun Kang nu pangkasepna. Si mana jeung geulis teh gara-gara genawakna dina tangkepana Sanjaya. Manehna ngahaja nyodorkeun beungeutna sangkan digalentor ku jajaka kasep nu awakna keker satami banda dadarubak eta. Tapi pina dina kayaan kitu ngadadak Sanjaya nangkep pageuh awakna rarasan tika tuluy ngagenjotkeun sukuna blesat awakna ngablesat kaluhur. Maranehna silih tangkep di luhur, panona Sanjaya sempat nempo aya sinar bodas sagrenog hayam anu ngablesat lir kilat. Tuluy ngahantem batu hideung sagede muning nu aya di sisi walungan. Wut blesat duar berduk. Batu nu sagede muning teh hancur lebur jadi koral lalemut. Koral leutik teh mawur kaluhur. Sisi walungan kawas ngarandapan hujan batu ti langit. Lamun bae Sanjaya teu mawa awakna rarasan tika ngablesat kalah ka arah luhur. Tangtuna maranehna bakal ngarandapan nasib sarua jeung batu hideung sagede muning eta. Kalayang jeleg Sanjaya jeung rarasan tika turun deui nincak lemah. Saha nu geus narajang urang Sanjaya? Tanya rarasan tika bari panona. Ngarubahkan dulu culang cileung ni tenan sabudeureun eta patempatan. Manehna aya dipentasin walungan. Walon Sanjaya. Panon Sanjaya mencrong bari ngaleutikan pikeun nambahan jelas panenjona. Hiji batu badag nu aya dipentas walungan. Dipake nyamuni ku saurang jalma. Kain anu dipakena katempo saeutik ku Sanjaya jeung rarasan tika ti tempat maranehna nangtung. Rarasan tika langsung bae ngaleupaskeun teunggeulan jarak jauh na bari ngagrotarik. Kaluar anjeun ti tempat nyamuni anjeun bangsat. Hiat! Wut! Plesat! Aya sinar beureum ngawujud bentang anu kaluar tina dampal leungeun rarasan tika. Langsung ngeblesat tarik narajang karah batu badag anu aya di pentas walungan. Jelegur bleduk. Batu badag ancur lebur jadi lebu. Jalma nu aya di satukangan batu langsung melentingkan badana kaluhur. Tuluy salto sabaraha kali kalayang cle manehna turun di luhur dan hiji batu lempar anu aya di tengah walungan. Anu caina teh teu sakumaha jero. Sanjaya ngagebeg netep ka jalma nu nangtung di luhur batu lempar eta. Tuluy panona ngareret ka arah rarasan tika. Rarasan tika katempokeun netep ka eta jalma, bari sorot panona mancarkeun rasa memuhusuhan anu jero. Sedengkeun Sanjaya keur nahan getar-getar regeng dina hatena, neang cara anu hade nyokot sikap dina kayaan kawas kitu.
Jadi sakti. Seketa jalma. Waktu dia bikin ajin nyamuni atau lompat. Kesuansinya ajin tiwas bikin nubus dosa-dosa ajin saya sakti. Anjen salah sangka, kuring lain selir sakti. Buka panon anjen rubak-rubak sangkan nyawa anjen tengah layang cuma-cuma. Walau narasan tika ngagero tarik. Sementara eta sanjaya ngagerentes dina hatena. Asana aing teh pernah wawuh jeung manehna. Sateanya ngarana, oh nya Raja Maut asana mah. Tapi di mana aing pernah wawuh jeung manehna nya? Di mana aing papangih jeung dirina? Lamun teu salah mah manehna teh tokoh kolot anu cicing di pasir. Di pasir naonnya? Pasir naon ngaranna? Aduh, kunaon aing jadi poho kieu? Pamirsa sadayana bari ngantos sanjaya rada eling. Ulah hilap bilih palain nu gaduh kaos sanjaya, kaos bisarwiti, kaos salepan biru, kaos sarining room. Kaos nu kumaha bae. Anu aya karakterna tanapi tokohna ti dongeng-dongeng sanjaya ti awal dugi ka ayeuna jilid kagenep mangga tiasa pesen di Aki ngalangkungan chat di 0852109823 79. Ukurana tos kumplit aya S, aya M, aya L, aya XL, aya OG, double XL nu paling ageng. Hargina rata 85.000. Anu benten teh ukuran double XL hungkul kumargi. Bahana awisnya langkung ageng. Janten eta mah hargina 100.000. Meser tilu sakantenan kanggo bapak sarang emak sarang murang kalihna. Dibonusan ku Aki kunaon nya. Aduh ku ikat we nya. Mangga ulah kapanerian nya. Enggal we chat anu palai mesen mah ka 0852109823 79. Tiasa oge ngangge foto nyalira. Foto putrana, foto bapa, foto ambu, foto nini, foto Aki bebas. Ku Aki tiasa didamalkeun nya. Di seratan misalna di luhurna dongeng kidagar fotona bapak atawa Abah Agus di Jatihandap, dihandapna di seratan Kirajan Ujum kenging. Sok mangga kantun di order we nya. Urang teraskeun atunya dongengna. Sanjaya nyoba nginget-nginget tokoh kolot anu buuk kumis jeung janggotna geus kulawu eta. Umurna geus tepi ka 70 taun eta aki-aki teh. Sada make papakean jubah bodas anu geus kusem, geus tatayumeun, awakna begang sarta panonna celong. Tapi na mimanda sorot panon anu seukeut pisan. Tokoh kolot eta teh sabenerna mah akrab pisan, loma pisan jeung Sanjaya teh sabab manehna kaasup sobatna yang soratan barupa guruna Sanjaya Galunggung. Tapi harita mah ingatanana Sanjaya keur baluang, keur satengah teu eling. Tapi ka manehna teh teu mampu ingat secara bener ka tokoh anu nyeklan tongkat hideung paparingkelan kawas orai eta. Malah mata bisa ingat kangaran pasir Semprani minangka tempat cicingna si Raja Maut. Sora kolot si Raja Maut masih kadenge tarik pada mana ketempong ngemu amarah karara Santika. Kadenge Raja Maut ngegero tarik ka si Wanoja Gelis eta. Jadi sakti, panon kolot kaula ia bisa ditipu ku kalicikan anjen. Kaulah masih cukup jelas apal kanjen minangka jalma anu mawa kabur murid kaulah si Murti. Sareng ngajadikeun anak tumbal tilupur nama anu geus kaliwat. Ayeuna kaulah bakal nuntut pati ka anjen tina tiwasna murid kaulah eta. Sareng tiwasna tumbal-tumbal anu sejena. Lamun anjen kekeh, hayang ngadu kasaktian jeung kuring. Kuring bakal ngelayanan anjen monyet kolot.
tembal Rasantika nyaritana tarik sata kadenge kasar garihal. Rara Santika ngadeketan Sanjaya nu harita keur bingung pikeunang tukeun sikep tuluy manehna ngaharewas bojong ka Sanjaya. Nyisi sakeudeungnya kuring bakal meresan heula si monyet kolot eta. Ulah milu campur engkang kasep mahnya sabab manehna teh mibana ilmu anu luhur. Kunaon manehna keukeuh nyangka anjeun selir sakti Santika? Cek Sanjaya bari masih katempo bingung. Eta mah kabodohan manehna. Kabodohan eta perlu dipaehan sangkan teu nular ka urang sarta ka jalma sejen. Walon Rara Santika. Ngadadak Raja Maut ngagerok ka arah Jawara Pedang Dewa. Sanjaya, jahanjin aya di pihak si awewe jahanam eta. Sanjaya ukur ngahulang bingung bari teu bisa nyarita. Panonan eutup ka Raja Maut bari hatena marudah. Rara Santika gancang nyarita deui pikeun ngadesak Sanjaya sangkan nyingkah ngajauhan bari tuluy ngiceupan deui. Ulah ngadenge kana ucapanana Kang, gancang ngajauh Akang mah kuring bakal ngalengitkeun manehna dina dua jurus. Sanjaya galunggung unggut-unggutan sakeudeung tuluy ngalengkah mundur lalaunan ngajauhan ti Rara Santika. Gerakan mundurna Sanjaya diperhatikeun ku Raja Maut. Bari hatena ngarasa heran. Kunyaon manehna kawas teu wauh kai? Kunyaon manehna teu daek mihak kai? Nyaha manehna teu geus kunya kitu ku ilmu pelet si bangsat selir sakti eta? Biasa nyawa sikapna teu kawas kitu. Gerendes Raja Maut ngabatin dina hatena. Ayeuna naon kah yang anjeun teh? Hah? Sentak Rara Santika bari sikapna sayaga pikeun tarung. Anjeun kudu binasa awewe laknat. Teu bisa kawe dosa anjeun ku nyawa anjeun eta. Hiat! Raja Maut nyekel pageuh tongkat hideungna satuluyna tongkat teh digentakkeun lempeng hulu tongkat ka arah Rara Santika. Tina hulu tongkat kala luar tilu sinar beureum ngawujud kawas piring buleud satiluna ngabiur tarik narajang ka arah Rara Santika. Slep slep slep. Si Wanoja montok teh tenyingkah. Tapi kalakah ngadorongkeun dua dampal leungeunna ka hareup, hiuk wutut. Dua sinar koneng semu beureum ngablesat kaluar tina dampal leungeunna Rara Santika. Selesai hiji sinar koneng teh ngahadang kana tilu sinar beureum anu narajang ka Rara Santika. Wutuar, perduh. Cai walungan campur jeung keusik sarta batu laleutik muncrat mancawura ka arah luhur. Sinar koneng semu beureum anu hijina terus labas hiber ngarah kana dadana Raja Maut. Raja Maut gancang muterkeun tongkatna kawas kolecer sorana ngahiung manibang baraan hiut wung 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 wung. Dina putaran tongkatna Raja Maut ngaluarkeun sinar beureum rubak ngabuleud. Raja Maut tuluy ngakejeleng ka arah sisi walungan. Bari langsung ngegentakkeun tongkatna hiuk wut blesat sinar beureum rubak eta teh ngablesat hiber ngahadang sinar koneng semu beureum. Bentrokna dua sinar eta ngahasilkeun sorang ngajelegur anu leuwih handaruan tarik pisan tibatan tadi. Duar jelegur gelager. Galombang gentakanana meclengkeun awakna Raja Maut anu harita keur ngalayang. Awakna si aki-aki di jubah bodas eta teh kawas disapu ku angin puyuh. Macleng jauh bari kaleungitan kaseimbangan badana. Kalayang gebrus. Raja Maut rag-rag pas pisan dina bala narurungkunan nu aya di sisi walungan.
Rara Santika oge kadorong mundur ku gentakan gelombang bentrokna dua kakuatan tanaga jero. Awakna dadalik degan meh bae tiga jebur labuh kawalungan. Untungna Rara Santika gancang ngagentakeun sukuna kana taneuh awakna melenting kaluhur. Pikeun ngimbangan awakna tuluy turun ku dua sukuna kalayang celek nangtung ajeg deui di sisi walungan. Katempona Rara Santika mimiti kadesek ku Raja Maut. Nah aing kudu turun ka kalangan pikeun mantuan Rara Santika. Ah moal waka. Rara Santika can katempo kawalahan pisan. Lamun keges kawalahan pisan Raja Maut kepaksa ku aing dipaehan pikeun nyalametkeun Rara Santika. Kerentes Sanjaya di tempat nang tungna. Sanjaya masih katempo tenang tapi waspada pisan. Tindakanana moal tepi kagagal lamun tepi narajang dan dadak ka Raja Maut. Rara Santika memang can kawalahan malah sabalikna sabenerna mah Raja Maut anu mimiti kadesek ku si Wanoja geulis eta. Sewaktu Raja Maut nguniang hudang tina rurungkunan, Rara Santika geus ngablesat narajang ka arah Raja Maut. Awakna teh satengah hiber bari jeung muter gancang ka waspangal. Ieu teh anu katelah jurus panggal iblis. Saha bae anu katemrag ku puteran awakna si Wanoja bakal ancur lebur paburisat. Kawas anu kagilas ku panggal raksaksa anu mibanda kakuatan rohaka. Datangna puteran jurus panggal iblis teh gancang kacida nyeun bingung pikeun Raja Maut. Si aki-aki akhirna mah ngagenjotkeun sukuna, awakna ngajaul ka luhur. Tuluy di luhur ngayunkeun tongkat hideungna hiuk, seuk, prak, buar. Tongkat hideungna Raja Maut can noel kana awakna Rara Santika. Tapi na karasana ku Raja Maut kawas anu ngahanca. Kana wajah anu kanal kacida anu dialiran ku kakuatan tenaga jero anu hebat. Tongkat hideung teh potong jadi sababaraha bagian ukur karitungtungna hungkul anu dicekel ku Raja Maut. Dina kayan kitu, hiji bayangan beureum ngolebat gancang ka tengah kalangan. Kolewat! Jleg! Hiji jirim geus nangtung di antara Raja Maut. Jeung Rara Santika, Sanjaya milu ngagebeg mencrong ka eta jalma. Si horeng nu datang teh saurang awewe, tengah tuwuh anu geulis pisan, geulis keneh pamirsa. Da boga ilmu awet ngora. Yang osok luluran deh itu mah. Di samping jangkung make kebaya beureum leungeun kencana ngelek boboko sedangkan leungeun katuhuna nyeklan nyiru anu disuhun di laluhur sirahna. Hup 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 heulah hup heulah yeuh hup heulah wayahna yeuh areureun heulah gelutna ke dituluykeun da yeuh teh waktosna seep sok mending geureureuh heulah bari jarajan ta ibit ah. Kabeneran ieu ayeuna mah teu dagang awuk da capek geus syuting ibi teh syuting lagu laguna teh si tukang awuk. Aduh aing mah ngengklak we bari di syuting mangga nu panasaran kantun diputer we nya laguna kade nyawir nyawerna ka ibi mah ulah duit kencring matak benyol kana tarang. Dede tah ibi ayeuna mah nyana kesemak tah nya ngesemak teras ieu teh naon buah limus tah aya sirsak oge nyonong tah jambu air jambu batu tah ibi teh nyanakan tah aya peuteuy tah saempong milih palay sok mangga ulah hilap meser kaos ibi nya. Promosi ku kitu namanya sok pilih wae lah bade kaos naon wae ge ukuran SX LM XL double XL aya di si aki masuk pada gambar iwi gambar putrana gambar carogena tiasa kantun pesennya
Sok-sok atuh ieu diborong ka semakna ieu. Pohara pamiarsanya ka Bujang Norojol bisa ruitina atuh ku kituna urang cekapkeun heula we nya dongengna dugi ka dieu lalampahan Sanjaya Galunggung dina Lumaku Purwa bagian 185. Cak urang teuneun heula dihaneuleum sieum geusan sampeureun urang tuna dihanjuang siang geusan aleun urang sampeureun kiri bagian salajengna hatur nuhun ka sadayana oge perhatosanana pamirsa. Urang absen heula sapertos biasa para mancomania anu tos hadir. Aya Kang Gopal-Gopal, oge aya Kang Asep Rahmat, aya Kang Ahmad nya ti Rengas Bandung. Saterasna Kang Evan di Sunda Pulau Analas ye. Hatur nuhun hadirna Kang Dudi Wiguna oge Kang Asep Syekh Herman di Bekasi. Amin hatur nuhun bidoana Kang Nang Brahma oge nya. Di Jatinangor manco salawasna. Aya santri tunanetra Indonesia. Assalamualaikum rancayang kek Kabupaten Bandung hadir hatur nuhun sami-sami. Hatur nuhun perantos hadir di dongeng aki nya. Mad Soleh, abdi pendengar setia aki anu alamatna di Karawang sareng deui abdi tos pesen kaos Sanjaya aki punten ngadongengna rada lamian atuh. Siapnya. Mohon hatur nuhun parantos pesen kaos Sanjaya nya insyaallah dina sababaraha dinten ge dugi nya. Kang Asep Saepuloh ti Cibuntu nya. Aduh kumaha ieu juragan tahu. Hatur nuhun. Hadirna nya Kang Rasim Hajim, Teteh Anita Farel anu jawara jojodog biru ya. Hadir selalu. Aya Teteh Titi Amelia hadir penasaran kulara santika ki sahanya eta biasa. Bisa ruwiti siga nama nyamar. Hatur nuhun Teteh diantos kenya pesananana nuju didamel. Kang Aden Jalu oge hatur nuhun hadirna ti Paneglang Kang Nang Nurholi sogenya hatur nuhun oge. Diantos pesananana perana nuju didamel Kang Rosid Tikuri. Tas aya saya Kang Komar. Aduh, ieu jawara Gunung Puyuh aya deui ieu hadirnya. Assalamualaikum sampurasun jorela celek cenah jawara Gunung Puyuh muncul di tata apa sih ge namanya. Bagi aki kumaha daramang sadayana? Alhamdulillah saya sadayana. Hapunten kisana istamelar atau napi ngahihilap ka aki oge wargi sadaya rumaos hampir sabaraha purnama abdi teh tilem teu tiasa komen sanaos putar ulang. Abdi teh masih tetap mancu satia ngabandungan lampahan Sanjaya. Salam we ka sadayana mugi daramang salamina. Amin. Kidupi bisarwiti acan nikah teu acan masih raranaan poharanya. Leungiteun ku Kang Komar cenah deuh ka mana sok ngaburung ngawug deh cenah. Khususna aki anu ngadongengna wadadang anu nyarat caritana oge para mancomania anu tetap satia ya dina lindungan Gusti Allah nu Maha Suci salamina mangga dilajeng. Oh natur nuhun. Prung ah. Kang Andri-Andri atur nuhun hadirna Kang Andri. Ya sabar heulanya nuju dicetak kaosna. Raisuna sa Sarwa Cicadas urna. Kang Lesmana Maulana oge mangada 27 Garut Situ Bagenit hadir atur nuhun urang Garut. Kang Jaya Sumpena oge Jakarta Timurna hadir alhamdulillah manco wilujeng sehat walafiat disieurkeun rezeki nu halal sang barokah waluya dongeng Sunda waluya kisunda amin. Waluya. Kang Didin Syarifuddin di Palembang nya hadir sauna Kang Ade Sukarna, Kang Asep Sepuluh manco di PR Cimahi. Aya Kang Hen-hen di Uberna oge Sakinah-Sakinah. Aya Kang Prabu Arjuna nya di Palihan Banjar, Kang Usmanri di Garutna, Telinda Imut di Bandungna. Teh Intan Ramadani oge Teteh Tami Malihan manco satia ti Malihan Ciamis. Teteh Yulina Belia manco ti Tasik Malayanya. Kang Setia Budi oge manco beri nyeruput kopi. Kang Wawan ti Malihan Uni Emirat Arab ngopi sauna sareng goreng sampe. Aduh tegepnya. Aya Kang Etobri hadir teras aki di Mancomania ti Palihan Pasuruan wilujeng tugas coba menuju tugasnya. Kang Iwan selalu pasti Cianjur, Kang Rahmat Hidayat ti Bekasi. Aya Kentang Bakar Ciroyom Bandung hadir hatur nuhun. Aya Bah Haji Wen sareng Ambu Haji Ambu Hajahnya
Abu Hanjah Teti anu Mancomania Ciroyom Anir Bandung. Kang Irfan Yudian Nagari Raja Mandala, Kang Dedi Juhendi ti Garutna, Kang Amin Aminuddin ti Garutna. Kang Deden Jaya bari ngenyot Udud Ki Prung Rahayu kasadayana amin. Kang Unda ka panyawangan ugi hatur nuhun pidoana. Amin amin ya robbal alamin. Teteh Rokayah ugi Cianjur Mekahna hatur nuhun pisan hatur nuhun ya ecengna badeureum. Ti Kircon aya Kang Topik Abadi mugi sarehat sadayana saulna. Saurnanya Kang para Mancomania. Kang Ari Sukarna ti Palihan Cicadas Bandung oge aya nenek Jali hadir mancawar waras salamina aya dina lindungan Allah Taala amin. Acas Lebak Saat Cangkuang Banjaran hadir hatur nuhun Kang Acas. Aya Babah M Jalin Musa ti Jeddah oge Teh Suliani ti Cianjur, Kang Agus Muklis ti Bogor. Deni Fa Channel Cilaku Cianjur saurna. Wahyu Kristanti Rianto ti Pemalang asli Banjar Patroman hadir. Kumaha kabarna Ki? Aduh, alhamdulillahnya saya Aki. Hampura Ki jarang komen teh sawios, tapi abdi telepat. Ngadangukeun enggal dinten teu telat pangintenya. Salam kangge sadayana ngopi-ngopi lur, sadayana ngopi saurna tuh. Sabakong ewang. Kang Deden Kang Dede Sulaiman, Assalamualaikum wilujeng wengi wilujeng wengi. Waalaikumsalam. Mugi rehat wilujeng rehat. Alhamdulillah tos medar deui dongeng. Nah, kum kanggo para wargi sadayana grup Tepasuna admina ugi mugi lancar tur sehat walafiat. Amin. Di Ciras Bandung manco ka hiji Kang Deni Yunara. Tanapi Deni Sujata nya Deni Yunara panginten. Pamirsa sadayana sakitu heula nu kapihatur akin amit mungkur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios jaga hanca.